layu saki kanaka. Itu ngamang mangken kemana kanjin? Atau ulah ngamang pangkenyan kanjin? Pilwadi na janji. Alati janji. Wadakan lu sengah janjikan. Kanjin bikan itulah di kueta janji. Sama laka pangeranjin. Anu janjikan ku pangeranjin. Isu kasih maksud. Dimana men dinasare. Aw ala lisani malakin akan tepalisan malaikat. Ngare wa si san malaikat teh. Aw bilamin ataupun ilham rumani sifat ka pangeranan. Ata aya ilham rumani. Naon ada buku maut henteu nanti baru janjikeun. Henteu nanti baru janjikeun ulama tak jadi mamang keur kanjeun. Mamang kok eta kok ti Allah janji atawa malaikat geus ayeuna ngabejakeun tapi ayeuna tetulus bohong gitu, entah lah gitu. Wa inta ayana sanajan tangtu zaman zamana itu mau zaman yang dikerti. Eh wa inkana te sanajan ayana zaman zaman mau etamu ayanan ditangtukan sanajan ayat zaman yang dikerti. Eta tasis isu yang alham taku yang nerima ilham anjir. Anna usnya kelakuan eta ya suruh bakal silakak anjir. Di waktu pulani ini waktu bangsa anu isuk atawa tilupoe deui naon patun terbuka bisa terbuka nu dipikahayam teh datang oh ya sulu atawa hasil til amid najit taun naon dohaun kamurahan atawa geus ngabejakeun teh sataun deui taun kaduana ti ayeuna bakal lubak libuk tah kamurahan wagudalik ilaten teu ari teh teu tulus teh kana waktuna teh eueuh bohong gitu. Oh, malaikat tadi teh. Ulah nyebutkeun bohong ka malaikat atawa bohong ka muka Allah. Li ala yakuna karena supaya ulah aya naon dalik kasak itu mang eta kod hancacat. Ulah supaya ulah aya eta ka mangmangan jadi cacat pi basirati kana basir anjeun. Saya lamun ayeuna tetepna ka mangmangan basir anjeun teh cacat. Moal aya caang dina basiro wa imadan jeung parem dinuri sairotika kana nur sir anjeun. Jeung parem moal aya nur ayeuna sir anjeun. Paman maka sajalma. Wadahu sengajanjikeun ka itu man sapangalo pangeran man. Lu sengajanjikeun ka eta jalma pangeranana saen kana jeung perkara isu kasil maksud. Wa ingkana sanajan aya ya ma'ud eta mu'ayana jamani ditangtukan jamana. Sanajan ayat janjina teh eta nu dijanjikan teh ditangtukan jamana isu atau dua pedi. Suma lam yako tulun terbik tertiba naun dalika ma'ud itu dijanjikan. Tulun tebuk dijanjikan teh. Dua poe teh ewo. Para yang bagi maka teh pantas naun ayu saki kahu. Namang mangken ka itu si murid naon dalik ka itu lam yapo. Maka teu pantas jin ngamang mangken ka si murid eta teu bukti. Bisidki wa di robih dina bener janji pangeran si murid. Dina bener janji pangeranana tetep we nekat ge bener janji pangeran. Kapan teu tulis ye li jawaji aya kuna karana meunang yen bukti naon buku dalikal maut. Buktina itu dijanjikan, etamu Allah kono digantungkan ala asbabin karena pernah sabab. Wasulutin yang pernah syarat. Sabab konga hasil 20 setenan kete. Nah, digantungkan karena sabab yang syarat. Ali sabab yang syarat kurang tetap digawai. Itu tepat tuh. Salah tete. Istak saro anu napakan. Salahku pangeran. Anu wungkul pangeran. Talu hak ilmaha kana ilmuna itu asbabul surut. Anu Allah wungkul dengan kana sabab yang syarat. Urang mah teu apal. Duna abin teu si abdi syarat teu apal. Likmatin kana aya hikmat nu matak si abdi teu dibere nyaho kana hikmat yuriduha nu ngarepkeun Allah kana hikmat. Anu ngarepkeun Allah kana ka hikmat. Ku Allah dituju hikmatna nu matak teu bere nyaho supaya si abdi tetep ayeuna itimad ayeuna ka Allah. Paman saja mahada anu ari wa min hadal kismi jeung eta tina saya bagian. Jeung eta tina saya bagian ma ari
penjelasan yang kunu tiba ieu mah tadi kajadian anu tiba ieu mah libat di aulia ka sapeupeung para wali. Ayuh biro ari ngabejakeun badul aulia, ari ngabejakeun sareng para wali bi anu sina kalakuan eta yasuru bakal hasil. Pihadal amin ieu taun naon kadaan bakal hasil na ieu taun teh kaurangan kasuburan. Tuma layasulu. Nah gitu. Suluh tuh hasil. Ya kada. Suluh tuh hasil ta. Etap perkara teh. Paya kumaka tiba sak badunasi sare manusia. Di irodim dia ngabalir itu badunas. Maka bukti sare jelma. Naruh kan teh. Kata para wali ayana anu ngabejakeun teh kulantara aya bohong panu pang pamilu eta tina syuhada kisi mari perkara wakon tiba ieu mah eta teh ieu bagian ari kejadian anu bukti lalu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybah tina taun perang Hudaybah mini bari tina ngabejakeun ka nya Nabi li sahabat ka sahabat tina ngabejakeun ka nya Nabi ka sahabat Al-Fatah kana terbuka negara Mekah. Tahun ieu teh kajadi dobrak negara Mekah. Cuma lam yasul tulu teu hasil ieu patu. Tulunya teu hasil dobrak. Fidzalikal amdina eta tahun. Balpi amin balikana tahun badau sandalikal am. Balikana tahun sabada tahun eta. Tapi dah kotoro makari mana ngeretag limurid kasih murid non hotirun keretag. Di mana ngeretek ke si murid teh aya khotor dina hate. Rumaniun bak sifat ka pangeranan au malakun atawa keretek bangsa malaikat. Sumalam yasul tul itu hasil. Naon muktadohun diperdih ku itu kotor. Anu diperdih ku eta keretek teh teu hasil. Lain bagi maka teu pantas na ya suka yen mangmang ye si abdi ti husuli maud dina hasil nu dijanjikeun. Maka pantes pakai kena ilmang-mang di nasi lu yang dikente. Gitu. Bohong itu kok. Malah ikat kok. Ah, lu ngebeja kente. Cuma itu balian bagi balita. Pantes. Naon ayah ripa. Kudungannya hukum si murid kodroh. Bukan akhir-akhir murid. Maka ayah pantes. Kudungannya hukum si murid. Kan darajat manehanana. Ya tak ada bujung ada baruan si murid. Maro bisa ta pangeran murid. Adap sa ta pangeran. Wes kuno jeung cicing si murid ilahi ka itu robbi ka pangeran. Pimalnya perkara. Wang ada ngajang jikin. Robbi kana itu mak. Dikar itu si abi. Terus ngajang jikin pangeran kana ta perkara kata si abi. Walatu sakik ulah mang manganjen. Pidalika dina eta. Lam yakun dina eta teu buktina. Walaya tajal-jalu jeung ulah goncang itu si abdi. Walaya tajal jeung ulah goncang itu kudu teh kana si abdi tong goncang. Teh kana si tetep pas Allah tah bener ngan sabdi digantungkeun kana syarat jeung kana sabab urang teu hafal syarat jeung sababna. Ari pangga teu katincak pan alamat ena mah bukti tadi. Paman maka saja makanan wa yaman etak kadalika. Nah gitu ya tajal-jalu goncang. Paman maka saja maka dalika ni etak layak tajal-jalu ntah goncang. Pahwa maka dituman etak aripun jamanu nyaho. Bilaikan Allah ta etak jamanu nyaho di Allah. Jamanu nyaho di Allah mau goncang. Rek jadi rek ntah nujang dikente. Salimul basiroti tunus salamat basirohna. Munawiru. Sari roti tul anu caang sirna. Wailah lamun teu itu. Kana kadalik lamun teu kitu. Atau aripun bila mun teu nyaho di Allah. Para laksi makan tepan kana sabalikna. Mun teu terang di Allah mah. Tangtuna goncang di mata bukti teh. Mindalika tina etalan yakot tina tante bukti teh.